Aing atuh dahana sakti mah baheulana ka Cibareum. Jeger Cibareum baheulana ka Dumai Allah hayo. Heuh, aing tumpangan meunang wae, Allahu Akbar. Oh, kabeuli aing anu mah HP dua pintu teh yeuh. Heh? Wah, atuh aing teh atuh hangcip atuh. Hangcip aran aing. Dahlan. Kudahlan beak nya ulah kumaha teh, ya? Mula lajo beuki deuwe ka lawar leuwih. Heh. Aya CS mang datang ka dieu. Bapak Haji Dedi Mulyadi. CS mang teh atuh. Wah, luar biasa seperjuangan. Ya, baheula dina jaman di Penogoro. Jemang pan hari teteh Bapak Dedi Mulyadi teh wah. Ya, baheula mah tukang minyak tanah teh budak teh. Kerusu minyak tanah. Ya, baheula baheula ieu mah oh jadi wah gegedean atuh. Gegedean anu mah Bapak Dedi Mulyadi teh wah. Anjeunna teh jadi anggota DEPRI. DPR RI, tak eta DPR RI, Komisi Oplat. Oplat. Ya, alhamdulillah bapak batur mang baheula, baheula mah loleho teh budak teh. Ayeuna mah sukses, Mang. Ya, meureun rokok ka Mang baheula mah ayeuna mah jadi sukses Pak Haji Dedi Mulyadi, wah luar biasa. Hayang penak Mang teh jeung Haji Dedi Mulyadi teh sono Mang teh. Ya. Lamun ka dieu mah ka panggung, sok ye Pak Haji Dedi ka panggung sok yeus. Tuning, sok yeus ka panggung atuh Pak Haji ya. Ieu jeung Mang ya. Sono jeung Mang ya Pak Haji. Kadieu Pak Haji Dedi. Nya sono Mang teh weh baheula mah ngurek bareng. Di Pak Haji Dedi musuh mah tuh. Ngeruk baheula mah nya mah. Beger anggo jeung Mang teh. Beger teh kumang teh budak teh. Ya alhamdulillah eta mah cenah. Jadi tokoh nasional, tokoh Jawa Barat. Pak Haji Dedi Mulyadi teh wah. Luar biasa panjenengan mah wah bermasyarakat. Kuning. Alhamdulillah rabbil alamin. Woi. Bapak Haji. Alhamdulillah teu jakalu kasiran. Ya tingali beungeut teh teu jauh jeung Mang. Pak Haji Dedi jeung Mang teh jiga na kula jeung sadesa. Sewa. Amro geujeng nu beuki dongdot sing nu. Pak Haji nu beuki mah abdi mah henteu tuh. Hansip nu beuki. Tar hansip mah tuh. Hansip mah wah. Ai hansip biasa di Cikijing nu sabaraha? Di Cikijing? Heeh, nu sabaraha hansip biasa pasaran. Baheula mah salawe abdi. Ayeuna? Ayeuna mah geus rada ningkat 75. Waduh. Eta ge mau anuk sorangan. Sip. Blen. Waduh. Ya baju teh ganti-ganti kok. Wah, atuh pan haji mah di mana geus kieu warnana Pak, lamun di jadi pink mah bareng ngewa. Lain, mending geus dekil gitu. Woi, kieu teh cirining haji betul. Oh. Ya, kamari ge abdi ngaruna apa bae ditu. Oh. Di belah ditu di Ciureum. Heeh. Aya bangsat opatan. Oh, terus? Abdi ditinggal ku bangsat. Terus kumaha? Ya eleh. Tewak bangsatna. Boro-boro dah bangsatnya ke rede, ya kabur, ya abdi mah. Oh. Ya, eleh ku bangsat pak. Gusti nu agung. Ya eleh lompat teh. Ari hansip teh. Hmm? Tugas nu pangripuhna, rejeki sakapangihna. Tuh. Mending bapak mah apa? Oh apa, urusan ya, dunia perhansipan mah. Hansip mah ieu nya, lamun aya nu maot hansip. Hansip. Malah lamun aya tong teh aya hansip. Tong naon? Lamun di jalan ya drum, aya hansip. Oh berarti drum teh kebogo hansip? Oh deukeut. Allah. Drum jeung hansip teh adi lanceuk. Adi lanceuk alhamdulillah, Pak. Nya. Dupun teh bae topik kana poe itu. Wah, bener-bener kan. Aduh. Ah, kitu nuhun Pak nuhun. Ari pandangan pejabat sih gitu nya. Nah, jadi cuma naya ga bola lagi. Gas buset. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tapi kadi yo yo Hansip. Ya, meni bapak tebih-tebih kadi apa? Alhamdulillah. Ah, karunya Hansip bising uang tambahan. Wee, tenang, ayo bapak hajat apa nang? Oh. Bapak maman teh bagur pisan. Bagur. Bagur pisan. Sakala dibikeun. Naon nu dibikeun teh? Wee, sakala dibikeun. Pokona bapak maman mah nyawer ongko, ngancan sok. Sekarang udah juga
Itu bapak ji. Kayak hansip itu jago tadi kurut kumaha teh. Weh, Pak, tuh budak tuh boga tuh ngurus-ngurus jago tapi teh. Sunah rasul apa? Iya. Wow, dipanjang ieu. Weh, panjang atuh. Geringan kamari hansip hirup keneh. Hirup keneh kumaha? Tadi kurban kan. Iya, tapi cemek. Eta jago teh jago naon? Ieu mah jago Pak Ima, mode. Waduh. Mode mirip pisan. Weh, mirip mek. Tong kitu euy. Kap Arinya teh hansip lalaki na wewe na. Ish, temu nak itu. Abdi lalaki di mana ya hansip awewe? Coba. Ish, era letik. Oh letik. Coba letik, coba semenit. Hei. Kurma letik, coba semenit. Era masak temu kapan majikan tak itu. Aduh. Ya. Ari hansip teh kawin-kawin. Entah apa, alhamdulillah pak. Kunaon hansip teh kawin-kawin. Ah pak kawin kan riwa-riwa pak. Maka jemudung penante kudu menganapkahan. Oh, terus. Abdi mah burungan apahan, kudu kudu aya resiko dapur. Nah, terus. Masak imah abdi mah wah dapuran. Mae wah resiko. Oh. Salila teu ka pamajikan hansip sok kasaha. Ah, gampang nama mah sabun ge jalan. Nah. Nah, sabun. Ih, si geus si dadang we. Itu mah nu balawan nu penting mah wah ieu we, Pak. Jadi, naon ngeunahna jadi hansip? Ari salah nama apa? Nana jadi hansip tetap memakai seragam yang ungkup pada kehormat. Oh gitu. Ayo pakai wear nama ribu pak. Kau mau diru hajat pak? Wah. Nya dah hari ini sepiak pan kudu nonte nu nu onangan. Hansip pak ayah sop sop nemu ungkup cai nama ungkul. Itu pak jadi. Ngubah piring bagian hansip. Bagian hansip. Parkir mobil bagian hansip. Ngangkat kursi bagian hansip. Terus. Gentong nu hajat bagian saha. Bagian nu buka hajat. Abdi maki weh, Pak Tuh ini, temen ini, ya Allah, Pak Tuh, Pak Abdi angkat Pak jadi presiden, Pak. Waduh. Ya presiden hansip, ya coba. Ya presiden, presiden hansip, Pak Sati Kudu, Pak lah. Jadi lah, jadi presiden hansip, hansip mulia ke. Tah, tah, Bapak gitu, Pak, pan Bapak mah diluhur. Oh. Abdi dihana, Abdi di daerah dia. Tak kumah lah, mun hansip, teh Pak, kesejahteraan, Pak. Kayak oh, itu, supaya hansip sejahtera, hansip kumpul ke di lapang. Mohon. Nges kumpul ke di lapang, dibariskan. Terus? Ngelamun nges dibariskan, duruk hansip, nah. Sejahtera tahan sih. Turun gelut yang abis main ya. Pemina-pina tuh, kita balik main anak tuh. Ya, hansip mah tuh. Karunya hansip teh. Ya, lamun di desa. Di tahun teh hansip. Ya gitu. Jaga di desa bagian hansip. Sasapu bagian hansip. Bagian hansip. Kerja bakti bagian hansip. Lamun honor pamanerina sakabeureunna. Nah, gitu. Kudu digaji tiap bulan hansip teh mah sumanget. Dilatih bajuna kudu alus umpurna nu ngarora supaya gagah jadi hansip teh sabab jalma anu teu pernah kaluar tina kesatuan hansip. Eta keprok atuh. Can pernah yang ngadenge hansip disertir can pernah tadi pecat tuh hansip mah ya sabab SK-na ge Wah, atuh disapa-sapa heula belah dia ke panganten. Oh, ke panganten. Kumaha rasana panganten? Oh. Menurut pengalaman Bapak Hansip. Oh, Pak panganten teh Pak open yuh, panganten mah opennya. Oh, malam pertama ge, Pak. Penting nu ka hiji. Panganten mah surah seuri. Tua-tua kena pipi. Jiga nu hayang surabi. Walah, surabi naon? Ora oh, ngerti tuh. Oh. Penting nu ka Hansip seberapa kali pangantenan? Oh pokoknya mah loba ya palan penting mah gitu dah. Alhamdulillah nanti pak lah. Tiap apa mah ini begini itu begini kasih pak lah. Tidak. Ayah meren. Nawam. Terus di salakam. Pak yang pakai dasi itu pak. Pantas meren Hansip pakai dasi pak. Karena tuh pakai celana. Karena tadi jalan kalau tadi dasi. Gitu pak. Iya tuh. Di Wilujeng kan lah panganten ku hansip. Oh Wilujeng mudah-mudahan panganten cingkiat. Iya kiat godaan pak. Godaan. Apaan panganten teh pak tengah bas sagara rumah tangga. Sagara rumah tangga. Sagara rumah tangga. Berarti kudu make parahu. Make parahu. Parahu naon? Parahu nantinya eta iman jeng takwa pak. Waduh. Iman jeng takwa. Jeng takwa ke pangeran. Sabab? Eueuh, iman teh. Kamana? Geus pindah kamari. Eta mah Iman Sulaiman, meureun. Eta mah urang dinya pa tukang ngalanye kalapa. Si Iman eta mah ieu mah iman jeng takwa ke pangeran. Iman jeng takwa ke pangeran. Pangeran, eta pangeran saha? Pangeran nu murbeung alam, Pak. Murbeung. Iya, sanes pangeran Diponegoro kade.
Eta mah pahlawan orang sarua. Nah pangeran teh jadi ngaran jelema tuh. Ya pan di urang mah kitu anak-anak raja pangeran, di urang mah kitu. Anak raja pangeran. Di urang mah anak hansip. Anak hansip pangeset. Anak dalang. Anak tadengekeun ku sadadan anak hansip. Aduh, alhamdulillah. Alhamdulillah. Tapi tapi bapak aja kan dia, Pak. Deket. Oh, tapi bapak mah itu di Bray. Orek. Ada nah. Aing mah lamun naik mobil langsung sare. Tapi langsung kuda. Oh, gitu. Sakedeung geus tepi deui. Oh, jangan sakedeung-sakedeung teuing cenah bae mah sare ti kra. Eta mah rumus supaya jajal. Oh, jadi kulam gitu bae. Nah, mobil sare. Datang ke dieu hudang. Balik teh deui sare deui. Aya di kantor itu di DPR sare teh. Aing mah tara pangwaniana. Geuning geuna tipis sok anu sare. Oh, nyekeun bae tuduhkeun. Oh, tuduhkeun. Ulah sok haru-haru nu sare, sare teh kenikmatan. Kenikmatan. Wah, anggota DPR ke hayang sare. Hayang sare. Sigana di mana teh sare? Teh sare. Sama bicarakeun ku pamajikan. Oh, jiga kitu. Di kantor sare. Alah. Aduh, tuh. Mang kade mang, tanu di tadi kerudung ka dieu. Eta abang nu dihareup. Tah, eta ka dieu mah. Ka dieu. Eta nu ngali ka tukang, ka dieu. Heeh, ka dieu. Ka dieu ka luhur. Ayo. Oh. Oh. Kunaon bungan? Dusun, pan dusun. Dewan nih, Mang. Sok, ta itu tuh tukang tuh. Amang mau ngalih ke tukang, eta. Hayo kali ya. Ah, lalu. Oh. Oh, lain-lain itu tukang tuh itu mau sarung. Nah. Sok. Ah kali ya. Sarung mah bawa tuh betul nantinya, mesti digadekeun batur. Oh. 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 Ayah diurang ke dia. Teng di nantung. Nantung lain diuk. Kalau diuk terus nengan parukuyan. Ah. Damang saman. Waduh. Alhamdulillah. Kurung kena damang. Mikna ulah dituna dihanap, akhirnya jeng kanyut, ada siya. Bang. Kurang. Ting tarik, bang. Kurang. Nah. Kurang tarik, bang. Pas cekap. Cekap. Cekap, pas cek itu nah. Cek. Sok dicek ieu. Cek. Lain. Ama ngomong cek. Cek. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 4, 5, 6. 4, 5, 6. Teruskeun. Cek apa? Wah, cek apa? Oh, ieu mah cek apa? Aduh, coba tanya cek apa? Kela. Eta pake baju sing bener. Nah, lain panjang sabulah. Anjingna. Aya teh kantong naon eusina teh? Akong. Hah? Gari dibuka, ini narkoba. Wah, hanya narkoba ya bapak kumah. Iya sih. Kadi ya dikali kantong kesina. Oh, kadi yang pinter. Oh, kantong kesina. Rokok, merek tebu. Tebu atau rokok naga sih emang. Kembang tebu. Waduh, what rokok. Tuh, kembang tebu. Ayo ke kareknya, rokok kembang tebu. Oh, waduh. Aing mah kudu mamawa katong sateu mah rokok hiji. Mesti labrak, pan teu make ka ieu na teu mawa saku urang. Nanti balik kantong teh. Wah, eta mah pan bulak balik, Pak. Aya Kang mah mawa kondom. Lain mah daging kurban. Sok aman Bu Hansip. Bener dong, daging kurban kira. Iya, keringan bau daging, sok ditunda naon di kantong. Ngodan peujit pun tadi. Iya kantong sok itu nanaon. Mana bako? Oh bako. Waduh. Ngaran saha Kang? Ngaran saha? Masja. Hah? Masja. Saha? Masja. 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 Ngaranna Masja. Lalaki lin awewe. Mas, Masja. Saha ngaranna? Masja. Masja. Gawe naon? Cilok. Oh, dagang cilok. Aisnya tumbuhan cilok, jelas kan dia. Cilok tumbuhan. Tepayu, jerapa ciloknya.
cilok tumbuhan. Heh, kuno ditinggalkan. Ciloknya erep, erep. Ante segedik deui. Oh, segedik deui. Sabarahan deh, itu sabarahan deh ciloknya. Ya, ya baru 200 ribu deh, mah. Oh, bayar, tumbuhan cilok. Bayar, bayar. Hahaha. Hahaha. Nah, kayak nah, balik-balik tumbuhan cilok. Dagang. Mohon, Pak Haji. Balik tumbuhan cilok. Satu rohon, satu rohon. Tumbuhan cilok. Oh, teh lah. Memeh, balik tumbuhan cilok, ngigel lah. Ngigel lah. Biasa. Kudu bisa, oh, lakutnya duitnya cokot deh, siap wain. Sok dagang cilok mah sia teh sapopoe paling menang 50 batin atau 100 ngigel sakali 400 ribu nah disia sok ayo sok ayo kowe kunaon dober naon dober lagu naon dober aya lober lain dober lober dober lober dober cenah dober aya lagu dober eueuh dober mah engke lober. Terus naon wae lah. Kek. Hari mana dagang cilok apa mabok kayaknya. Dagang cilok. Dagang cilok. Asli kan dagang ciu. Ayo mah. Urang mana aslina? Asli di Kuningan. Nah naon nanti kuning los-los kan. Di imam aja lengka. Kan palai tinggali pelaran. Ah siya bohong. Siya mah dagang cilok lah. Nek lejo golek. Eta utama paling utama na eta. Utama na naon? Jalan. Jalan cilok. Di Kuningan kak Dio? Beres. Karena apa kak Dio? Kak Dio karena apa? Lagi nonton. Lain di Kuningan kak Dio karena apa? Pake motor. Anu motor? Oh ciloknya pake motor. Oh, pemajikan ayah? Ayah. Di mana? Bumi. Karena apa? Sare. Gersare. Emang tinggal ya pemajikan Gersare? Tuh. Tuh. Oh sok lagu naon lo. Dober. Ayo mana kuno tinggal ya mereka itu? Sing anu mawuh. Aisyah kuna era. Sing anu ngalaporkeun, Pak. Kunaon? Emang lamun aya nu mawuh kunaon masalahna? Dibijakeun. Bijak. Mana mah sing dibijakeun majikan dibere duit ku aing aing nyaho. Ah, salingkuh sia. Ek dipake ka hoyo. Mana teu bebejak ka pamajikan, pamajikan siapa sih nyaho da laju YouTube. Ya bejakeun majikan anak nu 400 teh nu hareupeun panggung, tukangan panggung 3 juta sia. Lamun balik teu nepi eta duit teh gablogan salah ke sia. Hayo lagu dober teh. Lagu naon weh, lagu naon, lagu naon. Lagu naon? Pepende, pepende. Wartiem. Nikmat durian. Oh, nikmat durian. So. Oh. Mohon ya toh ngigel mana hari sia ayo mana ikut anu boleh kan itu kaya bapak anu berhenti Kuningan. Bahagia di bulan
tukang. Ya halus mah halus kan rokok aing kali ya. Aduh. Neng naon maneh? Bawang oh, sudah perawatan. Mana tadi nunggu ujian si bapak pandiri tadi tertulus ke dia. Tadi saha? Mana? Hati. Mana Aki ya? Ya Aki omongan lain. Ah tadi ya sok. Oh. Oh. Nah jadi dua, kabeh baru lah lanjut kalau hurgan meresep. Biji. Nah, setiu, akang setiu, gue balik dulu tuh mau cilok. Sekarang kalau mau terbayak, akan bakang kabeh. Beres lah. Aduh, ngoli di rumah, bu burung. Lumen Italian. Oh, tinggal kanyut burut. Mik na ceklar atau anjur? Iyo disebut aki-aki lagi itu iyo iyo. Anjur. Hah? Ayah, ayah. Ayah. Tak gitu. Dicek lah tuh. Cek, cek. Wow. Halo? Halo. Keras ya, Pak? Aduh. Naon? Keras. Lain keras tarik kan uciri aing ganeng. Aduh. Urang mana, Kang? Teh? Di Jati Pamor, Pak. Mana Jati Pamor, Teh? Talaga. Talaga, Kecamatan Talaga. Kecamatan Talaga. Ari eta kunaon kunci digantungkan di luleungeun bising pahili? Bini heungit, Pak. Bini hilang. Bini hilang? Iya. Waduh, baheula pernah jadi pang? Gacan. Oh, pernah jadi pang? Pang gorengna, pang bangorna. Waduh, tinggali pakai kaos tinggali gaya. Oh. Buk, berem. Sepatu tinggal ditarikun. Calanana tinggal lipat, nyepret gitu na. Emang akang mah gaya anak ya? Tira supir pak, tadi ya pak. Tira supir, akhirnya jadi naon? Jadi penganggur. Oh, sebetulnya jadi garong, ayo. Bagalah supir naon? Di BS Kupiri. Naon BS Kupiri teh? BS Kupiri. He naon? Bus. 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 Polisi. Oh, kol diesel. Oh, biasanya malah mau supir mas sekerek, keren di Cilodong mampir minum kopi, keren di Cilalung mampir minum kopi, keren di Cikijing mampir minum kopi, keren di itu deh. Pokoknya di setiap para di setiap anu ngariung di masih si jalan, ayah lilinan, ayah warungan, supir sok keren. Akan asup neta? Tara. Tara sahutik meren. Akang ngeren sok di mana? Abdi mau pemiliran di gudang, Pak. Ngeren di gudang? Masih kene, oh. Ayo di jalan tar ngeren. Ya, ayo polisi sok liren. Ayo mali nanyakan polisi. Nanyakan mun aya warung, kopi, akang sok ngeren tar sing jujur sih ya. Tara, Pak. Tara, can pernah kanu gitu. Sok si istri baong. Oh. Emang akang tara ka istri baong? Hah? Tara. Oh jujur saya jadi sopir? Jujur. Katinggalin jenuh bunut bohongnya. Rupa wungkul pak. Hah? Rupa wungkul. Rupa. Lu gaya. Hati emang bersih. Bersih. Waduh. Cerik putih cerak heram. Cang bulan 14. Wah jalan gede. Wah kotor urinya puanan. Si bapak iya mah banget preman hati pink. Lalu lalajo India ke cerik sih mah. Umur samarai nak. 50 genep, Pak. 50 genep. 50 genep tinggal enggak ya kene? Pak Majikan. 47. Oh, 47. Oh, 47 siki. Oh, 47 tahun. Oh. Seberapa kali kawin? 2 kali. Ois. 2 kali budak sabrinji. Putra opat. Heeh, ayeuna eureun jadi supir gawe naon? Tukang manuk. Oh. Manuk naon? Manuk naon? Loba manuk teh. Suren. Oh. Oh, terus? Kenari. Oh, terus? Kacer. Heeh. Murek Nuri. Rek nanya, nyah ka manuk, nyah ka pamajikan. Nyah ka istri. Salah. Salah. Mau bisa salah apa? Salah. Kudu nyah ka manuk daripada nyah ka pamajikan. Heeh. Ah, teu bisa, Pak. Naon teu bisa na? Hayang entos pikeun urang lamun nyangu moal dipanyangu ka dalem. Heeh. Ari nyangu tinu naon? Ayo nyamu mah nyapu istri. Karena naon? Beas. Beas menang di mana? Menang di pabrik mesin. Meli, meli, nah duitnya di mana?
Ya, abdi. Didinya nggak ada duit, tinggal naon. Didinya upiran. Ayo, mak. Ayo, mana nyata ya? Oh, akhirnya tina manuk. Jadi ladang manuk. Oh, oh. Jadi, kudunya aka manuk hela, nyaka pemajikan hela. Ka manuk hela. Hidup manuk. Hidup manuk. Pikanya ah manuk, lamun manuk nak kaurus, kajual mahal, pamajikan maneh bakalnya ah. Lamunnya ah weka pamajikan manuk teka urus, ya diusir ku pamajikan. Kedua ada istri nage orang tebi. Ada istri nungiring ke abdi. Tapi maneh anget diusir majikan kabur. Duh kawan gitu mah. Dalangnya sarua, nyah kan lu golek. Daripada ke pamajikan anak, buktina golek mah dikodokan. Nungal penting pamajikan apa jarang. Namun pemajikan dikodokan, wae dobol atuh. Sering-sering geulnya badannya. Iya. Artinya gombrang. Naon-naon? Gombrang. Naon gombrang? Anu etana gombrang. Oh, etana gombrang. Oh. Ulas seri-tiri korobet, Pak. Ulas daya uli masuk sasasi sekali. Oh, akan tes korobetnya sasasi sekali. Senin. Terus? Kemis. Senin ke Kemis. Oh, Senin ke Kemis. Sasasi sekali. Unga poe atuh sia teh. Kali ya lele kok. Lain teh tinggal kaos Erik. Tukangna anjir. Oh, gambar lau. Gaya coba. Hah? Gaya goreng. Oh, dipuji ku aing. Ah, kali ya. Oh. Oh, kalau itu kan pidato kan buka aja. Sok. Ngomong lain pepatahan nanti juga sok pepatahan yeah. Hatur wilujeng wengi kasadayana kanu kagungan maksad dina wengi ieu bapa maman ngaduhukeun putrina dina wengi ieu bapa maman Ngadahukeun putrina Mugia rumah tanggana sing lamat lamut kacai jadi saleuwi kadarat jadi salokar sarundeuk saigel sabebet sapihanean rumah tanggana sing sarundeuk saigel sapihanean Mugia sing lambat lamut. Para rezekina jauh balaina soleh bala putrana. Mugia wengi jauh Mudah-mudahan. Sing jemar ulah hilap oke ka panganten pamegetna urus manuk. Ulah hilap sing ka panganten pamegetna urus manuk. Sabab lamun manuk teu diurus. Sabab manuk lamun teu diurus, engkena teu hudang. Engke teu hudang. Kumaha carana ngurus manuk? Aing nanya ka sia. Hey! Oh, Bandung ya, Pak. Bandung Jelakong. Naon? Bayang Bandung Jelakong di daerah Jatiga. Oh, terus? Putrana Pak Haji Asep Sunandar almarhum. Oh, alus. Ngurus manuk kumaha? Jadi ibakan. Terus? Di Paraban. Terus? Di Hanyir. Oh, di Hanyiran pake naon? Jangkri. Terus? Manuk nupang, iya nak, rewelnya manuk naon? Suren. Salah. Manuk nupang rewel nama manuk nu kurang balanya. Oh. Manuk iya? Hah? Manuk iya? Lain. Manuk lu mana itu Pak Haji? Pemajikan mana? Lebih ngoceh kurang balanya itu ganeng nih. Kita lo pemajikan si Allah melindung manuk manuk nawan. Mana? Ya. Oh. Buk. Tanpa dadan. Buk. Buk sok disadal gitu. Disadal, mau naik berit kan disadal. Namun iya manuk, lamun di manuk manuk nawan iya. Iya. Mau lain di mah? Taina, tai manuk. Iya tai manuk. Waduh. Lah aja golek tiraha. Lala jogole tira, ayeuna baheula. Oh, kapungkur. Nyatos aya 11 tarung pangetan ya, Pak. Oh. Sa eta mah ku bapana. Oh, iya. Bapak dadan. Lalaku nu pangrameana Pak Asep lakon naon? Juga lakteu ieu paeun. Bisa kakawen teu? Biasa. Hah? Teu biasa. Cobaan.
So. Oh. Atur. So, cobaan kawe, so. Oh. Beradan. Ulah. Ayo hiburan. Mang ulah cing ngogok kitu anu nolol manuk teh. Pak Haji hoyong hiburan abdi. Lain uru hiburan kakawen. Kakawen teh kumaha, so? Sok dalam. So. Oh. Saunira. Saunira. Kan ana panjang tanda panjang sinenggi sabda sinenggi sabda uning uning sabda ya pola-pola. Ini teh dalang genderuwo ieu. So, saunira tandana panjang. Saunira tandana panjang. Sabda uninga. Sabda unira. Kuala bakti dening asih. Wala bakti dening asih ya dening ya dening asih ae asih wah ieu lamun dinu golek rahwana ieu mah rahwana bener rahwana cocok pisan sok bro ditu mana itu rahwana ada ngige rahwana nya terus susurian mundur lah mundur kurang mundur bro ditu terus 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 balik sana terus balik terus ke rahwana keluar persiapan persiapan rahwana ke kaharup nih kok oh gitu rahwana so oh turun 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 dihanap dihanap turun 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 entah mik aing tong digubung so prabu Prabu. Sapratane pun Prabu Rahwana anjak tina kotak hanyat tina kotak tihanap kapangung cigra-cigra kemanikan prata kacacia keheh lancan seteh ayo yang mihla dalang dicacak wain oh. Sapa medali pun tina kendengane pun pinentra sekolah oh. Seri atur cacak awikna seri seri lawan ama manuk kapan manuk ayah di bumi oh. Manuk lupang mahal manuk kau Haris Haris sabar harga anak 11.5 juta Oh. Edan 11 juta setengah nih. Kalau bisa kumaha mah tuh kanu 11 juta setengah. Ya bisa ada. Bisa ada kumaha nu 11 juta setengah teh. Oh, eta teh manukanis teh. Manukanis teh. Jor aing mah manukanis 11 juta sorana model kitu. 11 juta mah mirah, Pak. Heeh. Kapukul mah rencangan 30 juta. Ah liur. Teu nanyakeun aing mah. Ada mal bumi ge cukup ku anis opat. Oh aduh. Beda tos almarhum nu gaduhna. Oh, teu mentak ge akibat ngejual manuk 30 juta maot. Maot eta mah dasa truk. Budur, Pak. Aduh. Budur atuh Pak, ieu asis anu kesal. Nah. Sa nu nek bere duit aing ka mana? Siapa matre? Trekel ka bang mah ini bere duit ku aing. Majak dong. Hirupna ge tinu manuk. Selang-selang yang diberi duit damang masalah atuk manuk sabaraha 5.000 jadi sedih iya walaupun gimana sedihnya pak sedih 11 juta atuk jangan sebengar jangan aing bareng bengar 11 juta mah orang gak tuh dah apaan tuh apaan tuh oh
Eta manung 11 juta teh geus kajual. Maeh. Jadi tuntutnya rugi, Pak. Meulina di mana eta? Di rarencana. Meuli sabaraha? 11 juta. Jangan jualan. Kage icaleun. Nek kajual sabaraha nih 11 juta? Da awis, Pak. Penaikna nuju pirah. Modaren oh, teh. Manuhna teh tangis paek kitu aya nu meuli. Ya ya, da paek. Rugi atuh. Ya santos rugi dong. Terus ngagantianana kumaha? Katakan mau pemajikan. Ngomong, ya terus kamu lenting manu mahal-mahal, terus payah mata, terus kegadahan. Oh, terus di pasien itu? Di konten kepering, pakai muli, padahal misal rupet mah, macam payah di bumi. Jadi. Oh, pasien itu yang memajikan manu payah? Itu. Terus akhirnya manu kenal, manu pangalusna? Di bumi? Tinggal suren, ayo yang kacer. Suren? Seberapa harga nak? 400. Manis 11 juta, suren 400. Ya suren apa ini? Ya, terus akhirnya muli suren weh. 400. Sip, Pak. Aki-aki nana naon boleh kieu. Ah, mulai suren we. Mana surena? Mana surena? Hartu nuhun Pak Haji. Ah, tamahna 200. Tongkos. Pak Haji hartu nuhun. Ai surena mana surena? Mana surena? Dari bumi, Pak. Anterkeun ka imah aing. Ai Bapak di mana bumi? Lembur Pakuan, Subang. Aduh, sedih. Wih, Pak. Hah? Wih. Karena kita dagang sih, Teh. Gaduh motornya, Pak. Hah? Gaduh motornya. Pokoknya itu doang balikin motor, kasih yang ngerikin mana. Ah, kita mah garong ya, Pak, ya. Itu kebetulan lain tuh. Aduh, mana, Pak? Tuh, pakai topi, ngompong. Lah, rencana ada dua itu, Pak. Itu. Tanya itu kebetulan lain, yang kira-kira. Di mana? Oh. Dan topi bodas. Topi dong. Lupa ya, hei, lupa ini, lupa ini, lupa ini, lain, iya, nusa belah nak. Tuh, eta lain, bapak termanuk lain. Sane, kerajaan ada benar itu, Pak. Mana? Tuh, cuma gua jikat, iya. Iya, rombongan manuk kabe. Kan? Iya, rombongan tukang manuk kabe. Sane, sementara. Hah? Itu. Nah, kumaha? Kerajaan ada benar ngarokok itu. Eta bapak turan. Awas ya, waktu diantarkan, kuahing laporan ke polisi, penipuan kuahing. Badan tanah dipasangkan ke akun gojo, Pak. Iya. Lain, eta manuk 400, ongkosnya tiba-tiba kurang. Ke Subang. Tapi ya tuh, Pak. Gak ada ya tuh. Nyangkin selepi manuk na, kuahing. Ntar mau rencangan, Bia. Apa tuh semua 400? Eta ke selugian, 600. 1 juta Bang Idan? Alhamdulillah. Yang ongkos na awas ya ku aing manuk lamun teu datang ku rebo ka imah aing awas lulusan panjang. Imah aing saya 20 manuk. Di Subangna di pari mana, Pak? Teangi na Google Lembur Pakuan Deddy Mulyadi. Anterkeun. Terus nu kadua nganterkeunana poma ulah naik mobil. Naik motor. Ulah. Naon atuh? Leumpang. Subhanallah. Allahu Akbar. Pak Haji Maman, hatur nuhun di abdi di pasien Aceh 1 juta. Terus? Ku Bapak Haji di Subang. Terus? Mugi-mugi Pak Haji sing kalangkungan milik rezeki Pak Haji nya di pasien abdi. Untuk rezeki kena oleh nyongkul. Mang Kari Mang, tak pakai kupluk. Tahan pakai kupluk, cara di mana ta? Hei, Aki. Ah. Wah, gaya kumisan bodas. Onyur. Hangsip emang asli hangsip. Wah, benar sapi juga lah ya. Waduh. Bayar gitu suai, kesal, kesal. Diuk dirinya, cari pahen. Terus menang duit, ini itu si Cam Hama. Arek naur ke dia? Tadi sahuran, tadi ke bapak. Kusaha? Bapak tadi. Ente! Tadi nya saha? Itu! Anu ngawakan sama itu? Bapak kenal nih dia? Nonton wayang. Wayang naon? Wayang naon judul wayang poe ieu, penting ieu. Gatot Kaca Abdi.
Bener? Mau Pak? Hah? Laras. Jeng saha rek kawinna? Jeung ucing. Ah, geus duka naon tadi hilap deui, Pak? Hah? Hilap deui duka sawisana. Gatot Gajah kumaha ngomongna? So. Ucing eta mah. Sok, Gatot Gajah kumaha ngomongna? Oh. Bah, eta dikumpul ka di bah. Si Aki. Ka dieu. Buru. Hai Ki. Tadi ya, ulah dusunan. So, kayak nggak ngerayarin sama lu. Tentang ngasih ohang sih, ini teh. Rekir nomor si ohang ini. Ayo, kurang gelut ke? Eh, ulah, Pak. Silah, atuh. Saruah, mendingan, Pak. Ikupluk, nak. Serem banget, oh. Solmet. Gatot Gajah, kumang ngomong, nak. Kumang tadi, Pak. Iya, doi. So. Gitu ya. Bikin-bikin lagi, doi. Kami. Aduh. Jaduh meureun kana. Oh. Ah, kan pinyang hareup. Pakeun geura murah. Oh, gelut. Mulai gelut Pak. Hari akan jika sekarepanan. Oh, kopok sok. Itu Gatot Gajah, ngagerem. Oh. Jaduh kenapa meureun sih? Ah, sok. Akang, Arjuna. Anjir Arjuna si eta. Heuh, sok. Bikin deket-deket, sok. Sok, bagerem. Bucanda, bucanda. Akan ngomong. Bucanda. Ayo mau, Gatot Gajah. Yeah. Tarik. Ayo mau, Gatot Gajah. Ayo mau, Gatot Gajah. Iya, ayo keperluan ya. Tanya perlu naon. Boleh. Tanya. Eta Gatot Gajah tanya perluna naon? Perluna naon Gatot Gajah? Ya nyoba bae keperluan mah. Oh. Bukan itu pada juga. Loba keperluan itu. Sabar hiji. Ayo Arjuna mesti mana cik eme? Hah? Mik na deket ke? Eh Arjuna mesti mana cik eme? Arjuna mesti mana? Mik na deket ke? Oh. Halo gitu. Halo. Nah, Arjuna tinggal kalau ngeje teh. Arjuna keur puasa dia lieu. Gas, Arjuna mah kan playboy. Nah, sok. Aing sanajan tunjukkeun juru kawin panggeulisna. Oh. Pilih hiji. Sok. Pilih hiji. Nah, kan di mana? Nasi dah kapah rurung. Ayo bapak nuju ke damang. Sok pilih. Aku bisa. Mana? Ya, pikir ya. Ya, akan pilih. Kalau duit mah, eta duit cehela. Ayo kudu nyawer mah. Milih dibikin ke juru kawin, milih jin pamajikan eta duit. Mikir lah. Hah? Mikir deket ke? Ah. Milih jangan juru kawi, milih jangan pemajikan. Pemajikan. Oh, emang ayah pemajikan di mah? Ayah. Kernaon. Aduh, kan bobo. Bobo. Ayah akan ke direk naon? Naon tuh. Lajo naon? Ayah. Saha dalangna? Dadan. Dadan naon? Dadan. Dadan lamu. Dadan cinta lagi. Ari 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 baca baca. Ari baca. Baca. Dadan cinta lagi. Di mana cinta? Dengan gaming no. Dadan lamu. Dadan cinta lagi cinta lagi. Di mana? Putra Giri Harja Ilu. Di mana? Bandung. Bandung? Lalakona naon cina ini teh? Gatot Gajah Abi. Ayo Abi, yang saha kami na? Oh iya. Kenalkan kabe yang ada di dia. Ngaran kuring. Kadi itu kenalkan. Ngaran kuring. Ngaran kuring. Saha.
Ngeran kuring saha? Agus. Agus naon? Agustus. Agus naon? Hah? Tuh itu bisa nana. Pemajikan nana saha? Lila. Pemajikan saha? Lila. Saha? Lila. Lila. Lila ta'ala. Lila ta'ala. Lila naon? Sabar hiji. Hiji. Sabar kali kawin na kang? Sekali. Tiga kali. Mudah sabar hiji. Hiji. Pemajikan sok kita ikan kene tara? Iya. Sapoe sakali tara? Iya. Sabingu sakali? Iya. Sabulan sakali? Iya. Tilung bulan sakali? Iya. Opat? Setahun? Pernah tidak setahun? Jujur pernah tak? Tidak setahun pernah tuh pemajikan ditaikan? Dicopotnya duit siapa ini? Pernah tak? Jujur? Jujur? Setahun? Setahun pernah tak? Pernah setahun? Pernah? Setahun? Sabar kali? Wah. Ngenahin itu? Enggak lah. Kunaan lu akangnya terus udah udang? Hah? Kunaan tuh udang lu akang? Lulus? Gawe tau sopwe? Ngarit. Ngarit naon? Jukut. Jukut jengen naon? Sapi. Sapi nu saha? Nu batur. Maro? Maro apa menguruskeun? Maro. Maro ngeus anakan can? Can. Can. Renan teu? Renan anak tu akang. Bisa berapa bulan ngurus sapi? Bikin kita kali itu ngurus sebelah. Aduh itu tuh ongkos bikin. Duit bikin. Tah kasih bapak. Oh. Ridho tak akan bikin? Ridho apa? Bikin. Ridho. Sinuwi. Balik. Ngomong akang. Balik gitu. Balik. Oh, balik, balik baga tarik. Balik, balik. Balik. Atau diusir. Oh, balik. Diusir nah. Ayo na bagian urang. Oh, kata. Oh, oh. Dia. Oh. Ya. Dia. Dia. Eta urusan sapi, ya. Sapi. Cekelan mikeun cek aing deukeutkeun. Sapi. Sapi. Heeh. Urusan sapi, sapi, sapi. Sapi? Iya. Ini sabar tahun ngiyu sapi? Tiga bulan. Tiga bulan? Usaha. Sapi ini kelompok. Oh sapi kelompok bantuan? Usaha. Kemarin? Ini kementerian. Kementerian pertanian. Peternakan. Oh, kementerian peternakan betul ya bagian lain bidangnya. Kementerian Pertanian Dirjen Peternakan dan Kesehatan Hewan. Oh, bantuan kelompok benar kelompok. Kelompok naon? Kelompok sapi. Ngaran kelompoknya naon? Marga Mukti Tilu. Marga Mukti Tilu. Heeh. Eta sapina sabar hiji? Sadayana. Oh, aya 5. Heeh. Akang ka bagian sabar hiji? Hiji, hiji aja nak. Besorangan. Giliran. Hah? Giliran aja kak hiji. Oh, enak kak hiji. Oke, lamun anakan sapi nu saha? Dan anggar nu kelompok. Nu kelompok. Lamun anakan nu kak hiji nu saha sapi na? Anu kan orang. Bagian. Kedua. Kedua ada atas ya mah kapatur gede. Kapatur gede. Eta sapi kunaon terena-rena. Dari tumpakan. Eta sapi kunaon terena-rena. Ku akan tara dicolok. Parawan kene teh sapina. Bikang eta. Heeh, eta sapi bikang teh parawan lain. Lain. Hah? Lain berarti pernah ngasaan. Ya. Eta sapi bikang parawan. Bikang. Hah? Sapi bikang parawan. Janda tu, hah? Janda, janda. Tapi saya nak bedakan akang ketarana. Kita pada kesanakan, kesanakan apa encan? Kesanakan pada kubat bagian batur. Oh, jadi sapi nang kesanakan, kan anak karena bagian batur.
Kami dari orang ke Kacuru Putera. Bagian Batur. Oh, bagian Puter. Betul. Akhirnya bagian Tiru pula. Sanakan. Pindah di Kacuru Putera. Jadi sapi tadi diputer we. Eta karunya sapi. Kemarin ku Batur, akhirnya ku Akang. Salome. Sari, jawab na. Jangan ngu. Hah? Eta mun sapi nurena, kita tanggung jawab saha. Ke sapi Akang rena. Iya, ke lamun sapi Akang rena ya. Ngajuru eta anakna anak saha? Anak sapi. Hah? Anak sapi. Berarti lamun anak sapi Akang tong nyokot. Nah, teteh. Heeh. Ke sapi Akang rena di imo. Engke lamun ngajuru anak saha? Anak sapi. Heeh, berarti Akang teu menang nyokot. Teu kabagian. Sabab eta anak sapi. Supaya kabagian Akang eta engke anakna anak saha? Anak kaula. Supaya kabagian Akang anakan sapi teh ye. Supaya kabagian dia ku Akang eta sapi anak saha? Anak kuring. Anak saha? Anak sapi. Berarti Akang mah kabagian anak sapi. Mun kabagian mah kudu anak Akang. Jadi anak sapi teh anak saha? Hah? Kuring. Anak sapi anak saha? Kuring. Anak sapi, anak saha? Anak kuring. Pak gembur gitu nah. Anak saha? Anak sapi. Anak sapi. Berarti mau kabagian. Supaya kabagian, engke eta sapi anak saha? Anak wing. Hah? Anak urang. Anak saha? Anak sapi. Supaya kabagian, engke anak sapi anak saha? Anu urang. Kuat karunya. Wah harusnya tanyaan aja pak. Tinggalin. Kuat gembur gitu lah, kuat pias. Iya pak, pan bapak tuh. Buka anak sapi. Anak sapi, tepan. Buka hidung lah. Nah, itu anak sapi teh. Anak sapi, anak bapak. Anak sapi. Anak sapi teh, anak saha. Nah ulang balik jerik pak. Hah? Anak urang. Oh, anak urang. Kumaha? Anak sapi maunya anak urang. Eta anak sapi, anak sapi saha? Anak sapi urang. Heeh, sok ambing deketkeun. Aku. Sok bijaan. Sok. Sing tadi ngomong no. Bapak ibu sadayana. Bapak ibu sadayana. Kurang tari. Bapak ibu sadayana. Bapak ibu sadayana. Kupingkeun. Kupingkeun. Kusadayana. Kusadayana. Yen. Lamun sapi anakan. Lamun sapi anakan. Poma. Poma. Dulur salemur baraya saresa. Dulur salemur baraya saresa. Kudu apa? Kudu apa? Eta anak sapi. Eta anak sapi. Anak aing. Kudu apa jadi gaulak? Anak sapi. Kanak sapi. Aisa pepoe lamun ngingu sapi wae mah moal mangih dahar dalila anakana ge. Akang ti mana usaha? Hah? Lak jagung. Bisa di mana? Leuweung, leuweung perhutani. Oh, sabaraha pun kali ngajual jagung? Heeh, sapepoe ti mana kuli macul? Kan teu tinu laladangan. Bulan ieu geus ngajual naon wae. Jagong. Bulan jagong. Duh ngajual jagong sabaraheun? Hah? 3 juta. 3 juta. Sabaraha hektar? Kotak. Pintalan gitu. Heeh, eta teu mungkin Akang ngajual jagong beak 3 jutaan. Hese. 10 hektar. Menang sabaraha ladang jagong? 1 juta. Dipotong urut gemuk sabaraha? Oh iya. Di sabaraha? Urut gemuk. 3 kintal. 3 kintal, 1.800.000. Terus? Batina sabaraha melak jagong teh? Terhitung ya. Pokoknya sumanget weh. Pamajikan aja di imah. Ayah. Ayah, ngesedahar.
Terus, tadi dahar jeng naon? Tadi dahar jeng naon? Asin. Wah. Akan arek ngimu domba moal? Hayang. Hah? Hah? Ya, dia. Jangan gitu lah. Lamun ngimu domba, kumacara supaya gancang rene. Hah? Kumak? Sajur dua jenjalur. Kudu dipacak. Jenjalurna. Dipacakkeun anak usaha. Itu domba. Ku akang. Domba. Dipacakkeun anak usaha. Lamun dipacakkeun anak usaha jawab ku domba. Dipacakkeun anak usaha. Kurang. Ku akang. Kudu cocokna kadenengan jalur lah model kieu engke. Hese ngagideugna. Hah? Lain urusan lintu caleuy domba jalur teh. Asli urang ieu. Urang? Heeh, akang asli urang ieu. Aneh sama Majalengka. Heeh. Majalengka na mana? Di Pancur urang tonggo desa Babakan Jawa. Desa Babakan Jawa. Ari akang Jawa. Sane. Sunda. Desa Nanggo ngaranna Babakan Jawa. Saha kuwuna? Kuwuna saha? Dani. Saha? Padani mina. Dani naon? Ya. Ning sapi mah lila, meuli domba. Itu heula duit teh itu. Gancang atuh. Tau, kurang mah apa eta 4.500? Hah? 14. Ah. 15. Berikan domba nya. Domba bikang supaya teu dilatih nungguan sapi. Heh, kan domba manu akang. Nya, wayahna ingu. Awas. Mun hayang gede domana pacekeun ku sapi. Nuhun kana buka hajat. Matur nuhun kana kana domba. Ya, akan nuhunkeun. Hatur nuhun. Hatur nuhun. Bapak Maman. Bapak Maman. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Panganten. Panganten. Enjing pangantena. Enjing pangantena. Abdi ge. Abdi ge. Abdi. Abdi. Enjing. Macak domba. Geus kitu, wawu ka kuring. Hah? Bawa ayeuna. Saha? Pak Haji deui. Cek saha? Oh sebatur. Haji Udin nih mah. Salaman atuh. Semangatnya. Semangat. Semangat. Oh, alhamdulillah. Kayak kada ngomong ulah launan teuing. Bisa ditengar domba. Nuhun kepada Allah. Tahan sip. Sami-sami, sami-sami nuhun. Salaman heula kan sip. Nuhun. Oh, sapi lo kena. Alhamdulillah. Atur nuhun ke maksad. Berkah. Kuming iya. Si bapak insya Allah enjing mau tinggal kalau ngendi. Wow. Sebab nges ayak gaduh domanya. Mudah-mudahan si ngangarene persoalan renenak usahakan urusan si bapak itu mah. Atur nuhun cak. Keprok, keprok, keprok. Oh, alhamdulillah, alhamdulillah, ya Allah, tah gitu. Alhamdulillah orang boga pejabat anu deket jeung masyarakat. Iya. Boga tokoh sunah anu luar biasa, mudah-mudahan panedi panjang umur, amin. Amin. Panjang jabatanana, amin. Amin. Mudah-mudahan cing tiasa ngayomi ka urang sadayana, amin ya Allah ya Robbal Alamin. Alamin. Mangga.